Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha damang para wargi sadayana, terutami para wargi anu aya di Jalan BKR nomor 7 Tasikmalaya. Kabar anu kacida matak ngabingahkeunana kanggo urang sadayana, rehna Baso Cepot buka cabang di Jalan BKR nomor 7 Tasikmalaya. Saterang simkuring ieu cabang anu katilu saatosna Baso Cepot anu aya di Cibodas Jalan Ciawi Raja Polah sareng Baso Cepot anu aya di Jalan Mangun Reja Singaparna. Simkuring ka dieu ngahaja rada enjing-enjing supaya rada lowongan margi tos lamun tos siangan mah pasedek-sedek. Mun ka dieu oge urang tiasa salim sareng Mang Cepot, sungkeman. Supanas aman kan uga di wilayah kitunya. Lah kumargi di dieu mah metodena parasmanan. Urang nyanak mangkok ngelira dorong cekit. Oh iya mah kalangkungan. Nah, ieu baso anu aralitna ge raos pisan pokona mah. Kanggo urang Tasik mah tangtos tos terkenal we Baso Cepot. Nah, nu alitna ge ieu teh kacida pisan raosna sareng karaos pisan dagingna. Nah, tong hilap urang ningali hargina nya pilih disesuaikeun sareng budget anu kurang dicanak. Oh, siukan walah pokona mah siga nyiukan lauk geuningan. Tah siukan, tah simkuring di dieu nyanak baso isi pedas sareng baso keju anu isina meleleh. Wah, sangat lumer pokona mah memanjakan lidah kalian lah pokona mah. Moal gagal di dieu mah. Sok dorong deui kana tempat anu aya topping geloserkeun deui. Wah mantap saeuh Kang Dimensi oge. Tos toppingna seueur pisan nya aya topping kikil babat jando sareng sabangsana. Tah ayeuna waktuna mayar. Ah geus nepak tarang kitu moal bener. Naon cenah teh? Dompetna lepet. Dompetna lepet kieu di babawat. Oh tadi dinya simkuring kakara inget bahwa simkuring kartu BPJS sareng kartu sakti teh ieu teh BPJS-nya tiasa mayarna naon. Sugan tiasa aca-aca nehi-nehi cenah teu tiasa ku BPJS. Nuju kayaan bingung kitu aya nu nepak pas ditingali. Biar Bebe yang bayar. Untung ada bos Bebe. Ini sahabat saya teman dari SD sekarang sudah jadi bos ya. Bebe itu singkatan bos Batagor. Alhamdulillah langsung kena kuahkeun lah rasa etik mana nanawan kocrotkeun kucurkeun sudah lehei pisan ieu mah anu ngucurkeun ge bawangan daunan tinggal di kuahan aya nanya kucurkeun kuahana di sini juga kuahnya sangat panas sekali jadinya pasti sih langsung kita hajar ala-ala Chef Juna sih kana teh ieu mah kocrotkeun kucurkeun pokona mah senok malah tah gitu dikuwek-kuwek diaduk-aduk nah ieu mah si jana teh tukang aduk teh mah ada waheula atuh beusi carekan padang. Oh bismillahirrahmanirrahim ba'da ma amatana wa ilaihi nusur amin. Salah di doana ge bae lah tos lapar sikat teh sikat tos lapar tinggalinya para wargi anu alit nage Endol Surendor pokona mah ieu mah ngan baso teh kudu dingaranan ieu Mandul Mace. Mantap betul Mace tuh matak cenghar. Jadi Mandul Mace ya. Baso Mandul Mace ya. Tingali kuah nage para wargi sadayana. Pokona mah matak ngarui pokona mah. Daging malu. Eta si Kang Multidimensi. Cacamuilan kitu mantap calonnya teh sih. Pokona mah pas gigitan pertama tuh dagingnya itu berasa mantap pisan. Dagingnya berasa, bumbunya mantap. Bumbunya itu bumbu-bumbu alami dari rempah-rempah asli Indonesia. Toppingnya guys, eta mah malah ya dua anawe pokona mah kalau kalian belum nyoba Baso Cepot yang ada di BKR. Belum termasuk ahli kuliner kayaknya nih ibu-ibu terutama nih ya. Ini toppingnya kikil itu topping bersama rempah-rempah yang alami dimakan
digigit di ala-ala sep yunadi wae ya, di perluk-perluk bawang. Pokoknya bagi kalian yang mengaku ahli kuliner belum nyobain bakso cepot yang berada di BKR, belum ahli kuliner, jadi coba sensasi bakso cepot yang berada di BKR. Namun kepala wargi sadayana anu bade kunjungan atanapi bade meser bakso cepot anu aya di BKR, saya nama rada enjing-enjing atanapi sate acan duhur. Margi lamun saatos duhur ka ditu, wah jalmi teh pokona mah bertubi-tubi membludak. Ameh rada rineh mah sate acan duhur. Tiasa ditinggal kurang sadayana para konsumen pencinta bakso cepot atau mulai berdatangan. Ieu teh nembe buka jam sakieu teh. Komo lamun tos duhur mah dugikeun ka asar, dugikeun ka wengi sigana teh, lamun buka mah dugi ka jam 10 ge teras-terasan ieu si pengunjung teh bekal seueur. Namun ka para warga sadayana, bakso cepot anu aya di PKRT buka namung dugikeun ka jam 8 wengi nya. Janten teu dugikeun ka langkung ti jam 8. Hatur nuhun, sim kuring haturkeun nuhun ka para wargi sadayana anu tos kunjungan ka bakso cepot Jalan BKR nomor 7 Tasikmalaya sareng sim kuring bade ngahaturkeun nuhun ka para wargi sadayana anu tos mampir ka channel Multidimensi, terutama anu parantos subscribe, like, comment, and share. Sim kuring ngahaturkeun nuhun, mudah-mudahan urang sadayana dibarokahkeun dunya sareng akhiratna. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Wilujeng nyimak, mangga kasadayana.